Bismillah teh pan prakeun, hancaeun, garapeun. Bi mujuda, bi mujuda. Bi teh tuku aqoid masang di dinya kudrat, irodat, ilmu hayat. Kitu kadaek, kabisa, kanyaho, kawani pan kitu bi nabi teh. Nalika masang eta pan wujida mah wujida diayakeun bi ku aing wujida diayakeun ma wujida perkara anu diayakeun dipasang aku di dinya kudrat irodat ilmu hayat sama kudrat irodat ilmu hayat bi yujadu ma yujadu bi ku aing yujadu di bakal diayakeun atawa keur diayakeun ma yujadu perkara anu diayakeun. Yujadu. Bi yujadu. Eta we. Jadi bismillah teh nya dina lambai, nya dina ati, nya dina prak gitu. Bismillah teh. Sadar urang teh pan oh ieu sumarambah talukna kudrat teh ye gitu bukti temenan gitu karena perkara mungkin sumarambah. Ah, saya teh eta kan. Insya iya teh prak kan. Kalimat insya teh ngadua teh prak. Pokpek prak. Di parak pengobrolan ini. Ismi, ismi. Sanes ngagedor bismillah 1000 kali terus kulem sanes. Sanes. Tamihan tos 1000 kali terus berangkat gitu. Tina bahungkulnya teh cantik. Bau ba. Ai sin nama pan sir. Sir sir teh sir Asia siru insan dari sirullah dat. Dat. Sama. Musama. Musama. Ismi eta teh musama dat. Allah gagah atuh itu kalawan dat Allah. Kalawan oh, dat Allah. Rahman Rahim. Rahman Rahim teh ada dina af'al nya. Jadi dina prak Rahman. Jadi salah usaha. Jadi kumaha urang dirinya. Maksana teh da jadi teu ngahormat kana diri nepo teh ka batur we aya si ka batur. Ada bukti nu harus leumpah seperti dirinya kabeh aya. Padahal potensi anu aya dina diri teh cukup luar biasa. Maksa tina maksa. Uing tukang jaket maksakeun hayang tetap hayang ilmu takeran baso. Ah, ripuh. Ripuh asin teuing. Potensi diri aduh kita tani ngali batur gitu. Suhunan batur. Ripuh suhunan batur namanya. Potensi diri sok itu geus loba pengalamannya wah. Minimal potensi diri teh urang gaduh nguping, panempo, pan gitu nya. Panca indra teh komplit pan potensi eta teh. Nya. Gitu, garapeun. Otaknya nya, urang kantun ngarasakeun kanikmatan bari tosok nih. Bari tosok gitu. Ieu mah begitu gok kana isuk teh kaseungah. Kantun urang teh nyelagene di dinya teh aduh geunah. Pada akhirnya ketisin. Wah, wah. Udah dirobah, Pak. Hah? Udah dirobah. Nya abek ya, ayeuna di pasar Ciablas, karena acuk rada kirang aya tina sendal, kantong, sepatu, ada di rame. Lain sekartung teh eta. Potensi. Sing saya eta we urang naon berangkat mailnya condongna ati ngutekeun eta. Karena alus. Karena alus. Belum ngarobah apa. Saya sangka. Nggak antara patu geseh teh kan. Tara. Tara. Geseh. Malihan mah Lepas, apik tina ti awal teh ada teu geseh. Apik ti awal bakal sesuai gitu. Ka prediksina teh. Mung upami aya maksa bari hal anu aya nu dilewatan gitu step-stepna teh langkah-langkahna teh. Ya eta sok jadi rada Ngejed. cingclung ngejed gitu. Iya, mana? Oh, dan urang produksi kebutuhan masyarakat sesuai gitu. Aing gitu gitu.